Aing keur di wahangan euy, arek neangan beunteur. Tapi kamari ge teu meunang-meunang, make teropong teh tah. Sugan we kapanggih. Ah, kabelah dieu ah, karuana gede. Yo caina badak yo ding. Beunteurna di mana yo? Wah, aya ge naon itu mah seret ningan. Ayeuna mah wahangan teh euy hese beunteur-beunteur acan nya. Baheula mah aing di dieu teh lauk mas, belut, loba. Ayeuna mah geus loba disalemprot beureun nya. Kan nu sok nua euy, ayeuna mah ulah ditua. Aing hayang beunteur ge hararese. Ieu coba belah hilir ka ditu. Ah, eueuhan sarua euy. Naon atuh lauk nu aya di dieu ieu? Pemandanganna mah heueuh endah ieu. Tapi eueuh laukan wahanganna nya. Arek neangan nu geulis we ah. Ah, aya tah nu nongton nu geulis nya. Oh. Aya euy katingali. Oh. Aya. Oh, pesan ti DWK euy. Wahangan kieu teh ulah ditua. Aing hese nguseup, hese. Ngobor hese, beak laukna ieu mah ieu. Neangan naon atuh ka wahangan kieu ieu. Si Ohang eueuh. Hang. Oh, si Ohang di ditu di nu jauh. Iya, Kang. Iya. Oh, iya maneh. Oh, atuh. Naon? Aing neangan lauk eueuh. Oh, deka. Lah mawa kamera sagala eta wa. Kang, kamera lain. Lain kamera nu kieu mah teleskop. Nya, teleskop lain nu kieu. Lain kitu kamera. Ah, sarua begona si Ohang teu nyaho nu kieu-kieu acan. Ah, deka. Oh, kasadayana nya atur nuhun ieu. Tos di subscribe, terus ditonton. Ulah hilap nya, dukung terus ya. Kang Cepot jalan-jalan. Ayeuna mah sigana saminggu ayeuna mah kahareup urang jalan-jalan wae euy, memeh puasa. Yo, assalamualaikum.